perang jeung saha pamimpina atuh kudu aya panglima perang ieu mah ayat carita ayat praktekna teh ieu teh datang ka medan laga perang ngalawan musuh-musuh Allah anu anti la ilaha illallah Yahudi Nasrani jeung berbagai agama-agama anu teu ngucapkeun la ilaha illallah kafir kata titik sigade Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. praktekna teh kumaha ngalaksanakeun lillahi kalimatillah teh dibejakeun ku Gusti Allah praktekna teh yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtalun praktekna teh yuqatiluna perangna teh fi sabilillah lillahi kalimatillah ngaluhurkeun agama Allah anu endek ditimbulkeun teh kalimatun thayyibah la ilaha illallah aya pangeran anu wajib disembah kecuali Allah kami diparentah cek para sahabat perang datang ka ngucapkeun hatta yaqulu la ilaha illallah di mana geus ngucapkeun la ilaha illallah geus apa urang dek ngabunuhnya na maca la ilaha illallah angkat senjata ulah di titana datang ka hatta yaqulu la ilaha illallah tuh urang makan kuari ahli la ilaha illallah nu anehna kuari la ilaha illallah jeung la ilaha illallah perang nu anehna teu kudu di Irak, teu kudu di Iran, teu kudu di Suriah, teu kudu di Yaman, teu kudu di Turki. Lah, di Indonesia ahli la ilaha illallah perang. Nu diributkeunana lain jihad deui mah urusanana ya karim, sekedar partai, sekedar organisasi, sekedar jabatan, sekedar seseorang. Temikir tadi Indonesia. Ya Allah ya Rabb. Gara-gara bendera diseret ke penjara. Nu ieu mawa la ilaha illallah. Nu ieu mawa kenasionalisan. Ribut padahal ahli la ilaha illallah dua anak ribut kayak penjara. Habib Bahar di penjara kene mengucapkan la ilaha illallah. Teu meunang di Indonesia. Habib Rizik masih kade di Mekah. Tuh. Loba di Indonesia itu kembali ngerawat tuh diperjuangkeunana berarti itu kebangsaan NKRI Bhinneka Tunggal Ika ulah maka mawa agama. Nah di dialah letak kemunduran agama dipasrahkeun ke masing-masingna di negara nama tetep demokrasi make HAM hak asasi manusia mah buatan jelema engke ge kabalinger kadang heueuh kadang henteu kadang heueuh kadang henteu henteu bisa dihukuman secara langsung melalui Al-Qur'anul Karim. Urusan jilbab baik tidak ada berkelanjutan, LGBT tidak ada berkelanjutan, korupsi tidak ada berkelanjutan sebab hukumna make hak asasi manusia. Henteu make Al-Qur'an. Eueuh masalah ieu negara urang. Nu urang dicintai, urang nikmati asal urang balager. Ulah kukumaha ngan agama pasti mundur. Atuh urang perjuangkeun bae cenah kiai urang perang jeung saha perangna? Perangna jeung saha? Manya ku urang Jokowi dipaehan. Manya atuh ku urang kuari kitu SBY dipaehan. Manya kuari Prabowo dipaehan. Atuh teh jalan nguker berangkat ngajalankeun tugas mulia di sisi halah gitu bae pokoknya teu beunang. 'Antep'. 'Antep'. Urang kuari menikmati hasil. 'Antep'. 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 'Ant
menang memperjuangkan orang pandai-gelang paeh hijipan kan nu paeh teh sabaraha nu kamari didereden boh dedededededededed ku polisi anu serba hideung teh naon ngaranna eta Brimobna salah apa henteu wallahu alam engke bae di akhirat kayaknya Brimob bakal disidang kabeh bakal disidang encan selesai di dunia mah persidangan kayak di hareupeun Allah disidang tak kula mengerina kitu doang disidang ja Brimob ge nu agama Islam sarua hayang ka sorga tapi ka neraka heula kan teu kebal sih 1500 tahun cih ulah sambarangan Masya Allah karim. Nah, ieu keur carita perang ayatna. Ayat keur carita jihad geus datang ka mana? Semangat jihad urang dalam rangka li'ila'i kalimatillah. Perang jeung saha pamimpina atuh kudu aya panglima perang. Ieu mah ayat. Carita ayat. Praktekna teh ieu teh datang ka medan laga perang ngalawan musuh-musuh Allah anu anti la ilaha illallah Yahudi Nasrani jeung berbagai agama-agama anu teu ngucapkeun la ilaha illallah kafir kata titik sigade ulah puluya peleye ulah ngadenge kuari puluya peleye ya teh ulah ieu mah akidah sih ade agama selain agama Islam kafir titik geus namun aya nu ngaharuan enggak boleh begitu udah saya mah begitu aja lu sono dah enggak usah ribut ya tapi saya mah begitu itu bae geus ulah SS dalam hati saya selain daripada agama Islam kafir enggak bisa begitu saya juga punya Tuhan leg-leg Tuhan kamu apa itu leg-leg udah kuliah peleye akidah masih ada engke urang kuliah peleye di akhirat na ditimbangna rugi urang jadi pejabat lain urang sugih henteu atuh gara-gara loyalitas engke di dituna bakalna timbanganna gideug bae cek malaikat ka mana keun si gideug kieu Masya Allah kan naik tipe dalima timbang cap jelaskan wah ieu mah bener-bener kafir Haji Pendi, jelaskan kan gak kenca. Iya karim ya Allah. Tuh. Geus di medan lagama tuh perang berhadapan dengan musuh Allah anu anti la ilaha illallah. Ngaran-ngaran perang terbunuh. Fayaqtuluna ngabunuh batur wa yuqtalun terbunuh. Haram kurang ngebunuh jelma tapi ketika perang makin loba nu dibunuh makin dipuji ku Gusti Allah ngabunuh hiji hebat dua hebat tilu hebat lima hebat makin loba nu dibunuh makin hebat di mata Allah jehe urang kuari ngabunuh teu meunang boro-boro ngabunuh jelema sireum gitu meunang sireum ulah wa kamean tindes-tindes bae apa salahku cek sireum atunya lagi sarua aing ngitakeun Allah aing nyawa anti Allah aing kudu dibunuh Gusti aing deuk minta pertanggungjawaban ge jaga di akhirat bisa aing keur mencari anak majikan aing itu nungguan bae kudu aing dibunuh Gusti engke sabaraha sireum nu geus dibunuh Gusti tah ieu di medan laga praktekna adalah fayaqtuluna wa yuqtalun ya Allah ialah bayanun lisyra ngajelaskan tentang pembelian penjualan jual beli seperti eta ngajual awak ngajual harta demi agungna agama ieu teh wa'dan alaihi wadan teh masdar nu ngadasepkeun ti fi'il wa'adahum wa'dan Allah ngajanjikeun kalawan janjinya cek Allah lain sembarangan janji hakan bener
ku bener-benerna janji Allah lain tertulis dina Al-Qur'an bae, tertulis dina fit Taurati. Baca kitab Taurat bakal aya keunggulan jihad fisabilillah. Awak jeung harta baca ku sia Taurat. Mentak Imam Syafi'i mah macaan Taurat sehingga dijelas-jelaskeun tentang hukum-hukum nu aya di kitab Taurat. Ya Allah, atuh kunaon Muhammadiyah ngasapai talar Taurat, talar Injil, talar Al-Qur'anul Karim, talar hadis, sehingga manehanana bisa ijtihad asli mujtahid mutlak. Muhammadiyah jeung Persib apa itu Syafi'i? Orang janek bae atuh perasaan enek. Okos awewe nyiram teh gitu. Dek utah bae. Atuh jana teh jauh lalakon Imam Syafi'i. Umur 6 tahun geus talar Quran. Urang mah dek paeh lam yakunil pohon bae. Gusti Allah nu agung. Idi si otak Imam Syafi'i, Imam Maliki, Imam Hambali, Imam Hanafi mun kurang dicaritakeun otak-otakna ya Allah ya Rabb. Geus puguh Imam Ghazali mutaakhirin otakna ya Karim. Kunaon ku ari Syafi'i mana? Kenapa tuh si Syafi'i diikutin aja? Geus urang lamun bener teu dijaga mah urang amarah urang geus hayang dah dipencit ceukeun. Ngan goladaran geus lah ayo nahan we geus lah. Sugan we aing nahan ka sorga lah. Tuh, musuh urang teh geus lain Yahudi deui, lain Nasrani, matak diadukeun di Indonesia, gampang di Indonesia diadukeun. Untung urang masih punya kebangsaan. Dikeribut jeung Muhammadiyah sama-sama bangsa Indonesia. Dikeribut jeung Persis sama-sama bangsa Indonesia. Dikeribut jeung HTI sama-sama bangsa Indonesia. Dikeribut jeung Khuruj sama-sama bangsa Indonesia. Dikeribut jeung pedagang sama-sama bangsa Indonesia. Alhamdulillah, ieu hebat tadi urang kebangsaan teh poharai. Nah, jadi lain urusan mengecilkan agama-agama teuing. Ternyata horegana di Indonesia teh moal salah Bung Karno. Bung Karno memilih demokrasi sebab melihat ke depan. Ku anfusakum wa ahlikum nar waquduhan nas wal hijar. Ku anfusakum, jaga olehmu diri kamu, wa ahlikum dan ahli kamu. Ahli dalam agama diikat oleh kalimatun thayyibah la ilaha illallah. Kita harus bisa menjaga ahli kita yang ada di negara kita dan yang ada di negara Amerika, di Inggris, di Perancis. Sama-sama bangsa Indonesia yang beragama Islam harus dijaga. Dengan demokrasi akan terjaga. Bung Karno pemikir ada ke depan. Lamun kurang dianiaya kafir di dia, bangsa Indonesia nu aya di Jerman pasti dianiaya. Kristen nu aya di dia ku urang dihajar. Islam Indonesia nu aya di Walanda pasti dihajar. Ku anfusakum ku ahlikum nar wa quduhan nas wal hijar. Bung Karno datang kadinya berbicara tentang politik. Nah, ngerti tapi kurang. Nah, maka kurang kudu menjaga kebangsaan. Agama silahkan. Mantak Indonesia ku ari paring tentrem. Irak, Mesir, Iran, Suriah, Yaman, Turki. Ku ari geus mulai amburadul. Indonesia mah tentrem. Nginahin surga dunia di Indonesia. Ya Allah, nanam tongkat jadi tanaman. Di Indonesia mah masya Allah Karim. Aduh, melak lauk endet sabulan jadi gabus. Di Indonesia hebat tuh orang. Nah iyalah Indonesia paling tentrem, paling aman. Jaga kurang kestabilan negara, bangsa, jeung agama. Sebab naon perangkan kudu aya panglimana dek memperjuangkan agama. Urang nyaritakeun di Cina, masya Allah dibelem kan Islam teh, diseret Islam teh, diusir Islam teh, teu berdaya.
ketika NTT nyeritakan menyuguhkan makalah tentang bagaimana di Rohingya, bagaimana di Uighur, ieu kabeh melempem, tidak ada jawaban. Sebab naon? Nyana keur jadi raja kan Cina teh. Merajai perekonomian dunia, masuk ke Arab Saudi 60% Cina, Indonesia 70% Cina, Amerika 60% Cina, Jerman 50% Cina, Prancis 50% Cina. Di mana-mana perekonomian Cina kabeh. Ngomongnya akulah raja dunia untuk perekonomian. Tapi kan ulah haju nyiksa Islam atuh. Hendak membersihkan negara tina agama selain daripada agama komunis. Islam diseredan, Islam dibeleman. Keberdayakan kabehan sebab naon? Cina ngabogaan bom. Anu lamun dihirup urang ngagelepak sorang. Terketahui oleh dunia itu teh. Wah, iya bahaya ieu. Ngalawan Cina teh bahaya. Jana ngembangkeun perekonomian, ngalawan awas dibitukeun sia ku aing. Paeh kabeh. Tapi ternyata ngaleuweuhi Allah. Bitu sorangan. Bitu sorangan per detik ieu. Henteu dicaritakeun sabaraha korbannya. Cuma 2.000 dari 500 3.000. Padahal juta. Nu paeh. Haju pan di ditu mah lamun aya nu paeh teh negara surak. Sebab loba teuing. Surak itu. Geus kos kitu bae. Tapi per detik ieu seperti ieu lah. Kaayaanana belas balasan ti Allah. Geus sabaraha ribu atau juta wallahu alam lu jelas mah. Eta virus corona. Aduh, sia corona teu boga, corona teu gablem. LGek ge suratan. Ya kari.